syukuran. Dan selama beda upami nyarioskeun walimatul hitan tingkat tahap kedua. Bagi aya opat walimah an mesti udah pasti bakal kalalui. Nu di walimatul bulug, nu di walimatul maulid. Peristiwa acara peringatan syukuran kelahiran. Sadayana pasti melalui. Nu kadua walimatul hitan. Syukuran atanapi resepsi ketika hitanan. Secara konten hukum kangge pameget hukumna wajib, kangge istri sunat. Ya ketika berbicara hukum pangintennya. Sakai sing paham. Nu namina walimatul hitan kangge pameget hukumna wajib, kangge istri hukumna sunat. Yang kedua. Nu katilu walimatul bulug. Nu dimaksud walimatul bulug resepsi tasakur. Merasa gembira di hadapan Allah atas karunia nikmat ketika pangitan sadayana hamba oge makhluk Allah ketika etangan tinggi dugi karena usia taklif hukum syara. Muzdami sadayana para ulama usia pameget 15 tahun, usia istri 8 tahun. Itu kalebet karena walimatul bulug. Kantos aya di Palihil anu ngayakeun resepsi acara tasakur walimatul bulug. Kantos teh acan. Saya. Naon tangna teh acan kinten-kinten. Seuninga atanapi kumaha? Seuninga. Kinten-kinten. Yang walimatul bulug, maksudna walimatul bulug ketika putra urang nincak usia 15 tahun kangge pabeget. Nincak usia 8 tahun kami istri sakedahna orang tua ngagenteraan anu janten murang kali bahkan painten digenteraan masyarakat ngabewarakeun yen murang kalihna tos dugi secara pribadi kataklif hukum syara di hadapan Gusti Allah. Upami kisah Nabi Yakub alaihissalam, ya bunaya mata budu nami bakti anakin kita tos dewasa mata budu nami bakti. Bade kasaha anjeun ibadah, bade di mana anjeun ibadah, bade kumaha anjeun ibadah, bade saha anjeun ibadah. Kantos teu urang naros kanu janten bulan kali ku bahasa anu tadi. Kantos teu acan. Kata Nabi sawangsuna, ya budaya mata kuluna min ba'di. Lamun cek bahasa Garut mah kehet betul sia teh geus gede ka dahar naon. Jaga orientasi berpikir anak budak sekolah kumaha carana budak bisa gawe, geus bisa gawe ngahasilkeun duit. Apakah seperti itu orientasi berpikir orang tua terhadap janten putranya? Kinten-kinten. Sayu kaidahnya. Salah selama bahasa walimatul bulug kita merupakan sebuah prasyarat orang tua bebas pertanggungjawaban di hadapan Allah. Ketika nama orang tua ngagenteran kaljatan murang kali yang detik ieu hidup geus kataklif geus boga beban tugas ti Allah. Sok wartoskeun ku jata sepuhna tah ieu nu kedah dipidamel, tah ieu anu ulah dipidamel, saya nama langsung dituntun ku jatan orang tuana ngucapkeun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Orang tua mewariskan iman, mewariskan akidah, mewariskan Islam terhadap jantan putrana. Itu proses walimatul bulug. Haringis ketika hal tersebut tertuntas, para wargi sehingga bahasa murang kali kami jatan putrana ya Robi hudhakona min hadar rajul gusti rek nyanak hak abdi min hadar rajul. Bahasa anak kan jadi bapak jaga di hadapan Allah ketika urusan Islam dituntaskan di alam dunia. Anu mawi titip kasadayana namanya nuka opat panitan walimatul nikah atau sarana walimatul nikah atau sadayana atau sabara kali sewa namanya sekali pinten daya kawantun atau napi terpajang baik pinten
Sebab lamun dina ayat wa in hiktum pameget anu mikasa kali pameget anu borangan tinggal redaksi ayat. Wa in hiktum alla ta'dilu wahida. Ketika orang panginten teu bisa adil cek Allah wa in hiktum hati-hati kinten-kinten jalmi anu hati-hati jalmi borangan. Berarti teh pameget borangan sarayana termasuk abdi. Terus walimatun nikah secara asas hukum dasar pernikahan kagak pameget sare siji tapi tinggal sabaraha kali sabaraha hiji dina Quran sakali mah namanya percobaan ngan batas maksimal 4 eta oge upami bapak tos tuantun siap mayunan bojo nu dibu upami teu wantun macali we tong coba-coba di masalaheun mohon nu alhasil alhamdulillah mudah-mudahan ya barangkali pejang dihitan anu jenenganana Chef Ibrahim Alka Putra Hidayah itu Masya Allah ya teh ngawaris nami jigana bebeakan orang tuana tapi kata sakutnya saat anu ayeuna dirayakeun sakieu megahna naon hikmah kali urang nyana redaksi Allah dina Quran surah An-Nahl ayat 123 summa auhayna ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin summa auhayna tuluy Allah ngawahyukeun ilaika ka anjeun Muhammad anit tabi yang guru itba millata Ibrahim kana billah Nabi Ibrahim hanifah nu bersih nu dimaksud milah adat kebiasaan terdahulu nu diadopsi janten syariah janten sunnah sehingga milah Nabi Ibrahim ketika diadopsi ku Rasul janten sunnah atanapi syariah Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Milah Ibrahim paling teu aya 4 kaiji Nabi Ibrahim sukses ngabangun sahsiah thayyibah nu kadua milah Ibrahim anu ku Allah diinstruksikeun ke dari contoh nu kadua sukses ngabangun baitah thayyibah nu katilu sukses ngabangun qaryah thayyibah nu kaopat mampu sukses ngabangun baldah thayyibah zakat busadayana kesuksesan Nabi Ibrahim itu digambarkan ku Allah sehingga Rasul Muhammad diinstruksikan ku Allah kudu itba sukses ngabangun sahsiah thayyibah dugikan Nabi Ibrahim kenging gelar di hadapan Allah Khalilullah kekasih Allah maka hiji digambarkan ku Allah bentuk kebaikan sahsiah thayyibah pribadi Nabi Ibrahim ku Allah diabadikan di An-Nahl ayat ke-120 inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yakun minal musyrikin saya pesan Nabi Ibrahim wujud secara pribadi sebagai umat anu taat tanya kaitannya jadi sama Allah inna Ibrahim kana ummatan jantan Nabi Ibrahim itu sebagai umat hari urang ya status bapak terus kalabat umat kata Nabi kaum sebab ayat kaum ayat umat sementara Nabi Ibrahim statusnya sanes kaum tapi umat kita biasa dengan beda dan antawis umat sareng kaum umat ditinggal tina bahasa amama yu ambimu ummatan hatosna pamimpin berarti nunamina umat hirupna gaduh pamimpin ini catatan kahiji sahabat pemimpin Nabi Ibrahim waktu cerita Allah Rabbul Alamin ketika orang yang sebagai umat Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka jawaban real kurang kena kajawab saha ari pamimpin urang maka walau urang umat Muhammad sanes umat Muhammad
saha pamimpin urang Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi ngan agenda parantos wafat sah teu urang ngangkat pamimpin kana parantos teu aya kinten-kinten tadi wae disaurkeun pamimpin tingkat desa we ketika ngantunkeun ada pengganti ada penerus leres pokok urang dalam berislam saat anu umat pertama hidup harus terpimpin ngan patasa dina Quran haram umat Islam dipimpin oleh pemimpin di luar Islam. Itu ketentuan anu sakit di Allah kali. Nah margina upami logika ketika umat Islam dipimpin ku pamimpin anu sanes Islam gamparan badan manusia tapi sirahna sirah domba kinten-kinten anu aya dina sirah domba naon kinten-kinten ya kinten-kinten lah nyuruduk paling juput terus juput kita melakukan patuangan uang dilepetan juput bakal kontradiktif moal mata pantas umat Islam hari ini tidak kondusif leres mata Allah wa Ibrahim inna Ibrahim kana ummatan nunamina umat wajib harus ngagaduhan pamimpin standar pamimpin bangsa kita tinggal An-Nisa ayat 58 atiullaha wa atiur rasulah wa ulil amri minkum sekalipun Bapak DKM, sekalipun Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kepala Desa ketika dia taat terhadap Allah dan Rasul jadikan dia pemimpin tidak jadi masalah itu jangan masalah sekalipun tingkat provinsi, tingkat pusat ketika tidak taat terhadap Allah dan Rasul jangan dijadikan pemimpin oleh umat Islam Allah tidak memberikan lisensi itu sudah dipahami dan kurang itu kaitannya ya umat Islam sok kaliru hatosna dalam melaksanakan aturan Islam dalam berislam tetap kurang kedah gaduh paling mereka adalah pemimpin dalam konteks wilayah yang lain itu dalam urusan bernegara di negara Indonesia adapun dalam urusan syariat Islam tetap umat Islam kedah gaduh paling itu kaitan PR besar kali umat Islam. Nomor dua, nunamina umat kedah gaduh wilayah. Leres, kedah gaduh wilayah. Nah, batasnya wilayah tempat. Tetap nunamina umat kedah gaduh wilayah. Rasul awal berdiri di Mekah selama 13 tahun tapi wilayah Mekah terkondusif. Maka dengan izin Allah, Rasul dibimbing untuk berhijrah ke Madinah. Rasul berhijrah dan Rasul berjuang di Madinah selama 10 tahun. Maka Madinah menjadi wilayatul Islam. Kinten-kinten kurang tehoyong gaduh lemu, gaduh desa, gaduh kota, anu aman, anu mampu menjalankan ketentuan-ketentuan Allah secara kapat, Masya Allah. Itu konsep yang pertama, bahwa Ibrahim adalah sebagai umat. Yang kedua, sosok Ibrahim adalah qanitan, jalmi anu taat. Dari taat kasih Allah hanifah cenderung. Nah kadang urang taat balik kapaksa leres, kapaksa sholat merasa terpaksa, menjalankan zakat merasa terpaksa, menjalankan ibadah saum merasa terpaksa. Ibrahim umatan qanitan lillahi hanifah, betul-betul taat atas dasar kecenderungan, atas dasar instruksi di Allah. Misalnya nah Ibrahim walam yaku minal musyrikin. Ibrahim terbebas dari sistem-sistem kemusyrikan dengan fakta sejarah waktu syarikat. Sekalipun seorang ayah nyarira pembuat berhala, tapi Ibrahim mampu menghancurkan simbol-simbol kemusyrikan. Masya Allah. Juga gambaran tadi. Sementara ketika pengen dipahami kurangina saat anu ayeuna Masya Allah. Umat Islam bangsa Indonesia terlebih pengen dilebetna urang nu harina saat anu ayeuna tergiring, terjebak hari ini dengan sistem anu notabene Masya Allah seueur paninten masalah anu menjerumuskan karena musyrik di payungan Allah.
sehingga anu aringis bahasa Nabi lain asrokta layah batonna amaluka. Ketika umat Islam bangsa Indonesia terjebak dengan sistem agak musyrik tahu Allah layah batonna amaluka, hancur sadayana amal ibadahna, ladang saum, ladang sholat, pengawasan daya nilai di hadapan Allah. Itu paling bahaya. Maka kita kadang pahami musyrik ditinggal tina sisi akidah, musyrik ditinggal tina dari sisi daulah, dari sisi biada kepemimpinan. Masya Allah, saur Allah lillahi mulkus samawati wal ard. Ya, kerajaan kekuasaan hanya milik Allah, sehingga ketika ayat waktu berkuasa selain di Allah, mereka simbol-simbol kemusyrikan. Apa hukum jahiliyah yang guna walan asal hukman di kaum yuqinun, ketika aturan yang dipakai tidak sesuai dengan aturan Allah, mereka adalah orang-orang yang musyrik dalam pandangan syariah, dalam pandangan hukum di hadapan Allah. Tak mereka orang gade yakinkan dina manah dan jiwa orang masing-masing la ilaha illallah la mawjuda illallah. Nusalajengna sakiron li'an umi, bahwa Ibrahim termasuk sosok yang pintar syukur terhadap nikmat Allah. Ketika Allah menjelaskan dalam Al-Quran, "Fabi ayyi ala'i rabbikum tukadzibun." Masya Allah. Tinggal di dasar ayat surah Allah, wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan